Si Sadut ngomongna jadi beda. Asalna geus lemes ayeuna mah ngomongna jadi kasar deui. Hei, Andika bikang, rasakeun ieu sia. Iya. Si Sadut langsung nyebrut narajang, nyabetkeun bedogna ka eta si Wanoja. Iu, kurilap. Wup, yuk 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 yuk. Gerakan si Sadut nalika nyabetkeun bedogna memang lumayan cepat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad AT official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, urang sadayana tiasa patepang deui dina acara anu matuh kameumeut urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Getih. Ayeuna kantun bagian anu kadalapan. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula. Langkung bingahna upami di like, di komen, komo upami di share anu saseueur-seueurna mah. Ngarah langkung pogot sareng sumangat ka si mamang anu nyandak ieu dongengna. Atuh ieu dongeng si Getih teh karangan Kang Rudiansah ti Palihan Garut. Ku kitu ku kieuna ngarah teu nyangkolong tingkana waktos, sumangga urang lajengkeun deui ieu jejer carita si Getih bagian anu kadalapan. Tumpak dungdung. Urang tinggalkeun heula kaayaan Kartiwa jeung Sekarwati anu karak beres tarung ijen jajaten ngalawan si Mayang Sakti katut dua salakina nyaeta Jayakarsa jeung Aji Garba. Kiwari cuang kocapkeun di hiji wewengkon anu ayeuna karak erek maju di pedar dina ieu lalakon. Sebut wae eta wewengkon teh katelahna Cibagendit anu aya hubunganana jeung ngaran hiji karajaan Bagendit. Anu eta kerajaan Bagendit dipimpin ku hiji raja anu katelahna Raden Tarya Jaya Kusuma. Gagahnya ngaranna. Harita teh Raden Tarya Jaya Kusuma keur badami jeung para penasehat oge jeung patihna. Ngeunaan kamajuan rahayatna oge unggal pilemburanana anu memang kawengkuh ku kota raja kerajaan Bagendit. Pok harita kadenge Raden Tarya Jaya Kusuma keur cumarita ditujukeun ka Kipati. Kumaha Kipati? Lembur lembur Ciranggas teh ayeuna mah geus aman meureunnan. Ceuk Raden Tarya Jaya Kusuma tumanya ka Kipati. Kipati gancang ngawalon. Parantos Raden. Sarta Kibayan Seta oge kiwari nembe emuteun deui, nembe sadar tina kapiuhanana. Saatosna tadi anjeunna tarung eleh jajaten ngalawanan Ki Banaspati. Kitu manawi Raden. Walon Kipati bari ajrih katembongna teh. Syukur atuh ari Kibayan Seta geus sadar deui mah. Pula oge puguh milu reueus jeung Bagja. Ngan hanjakalna we Ki Banaspati bet mampu ngaloloskeun deui diri euy. Kula mah jadi hariwang. Manehanana bisi leuwih mahabu dina nyieun kaonaran di lembur-lembur sejenna. Sumuhun kedah kumaha deui atuh Raden. Sabab komplotan gerombolan macan Sang Hyang anu dipimpin ku Ki Banaspati teh memang kawilang leubeut tur balatak loba pisan jumlahna Raden. Anu ayeuna ge geuning ngadon nyalamar nyarusup janten prajurit-prajurit kerajaan. Bari kituna teh teras nyieun kaonaran di unggal lembur-lembur kitu tah Raden manawi. Memang ieu pisan anu dipake kaberat pikeun diri kula oge Kipati. Pihak urang anu dipitnahna engke nalika lamun mah pilemburan-pilemburan lamun dijieun rusuh ku eta prajurit-prajurit anu panyusupan ti Karaman Macan Sang Hyang. Geus loba rahayat anu jadi antipati ka pihak karajaan gara-gara kalakuan maranehanana Ki Patih. Sumuhun Raden, kumaha atuh ari tos kieu? Da sami simkuring oge bingung teu manggih tungtung. Komo kamari simkuring dagang karung ka parung teras karung kuring kurang. Atuh tarang kuring jadi kerang-kerung. Tah kitu Raden, kedah kumaha atuh abdi teh Raden? Raden Tarya nalika ngadenge jawaban ti Ki Patih seperti kitu, manehanana langsung narik napas panjang nakaranan. Tuluy nyarita deui ditujukeun ka panasehat. Cing atuh panasehat. Sugan aya wewengan kumaha carana yang hareupan ieu masalah. Ceuk Raden Tarya Jaya Kusuma meta bongbolongan kaki penasehat bari pasamuanana bangun anu alum nguyung. Pok ki penasehat nembalan. Duh, ampun paralun anu disuhun, wening galih anu dipamrih, nada pangampura anu diseja. Wireh simkuring oge sami Raden. Nuju poekeun taya wewengan. Hemeng taya gambaran-gambarana acan Raden dina nyanghareupan ieu masalah anu keur ngarongrong kana marwah kerajaan Bagendit Raden. Akur atuh mun kitu mah jeung Ki Patih nya. Pada-pada bingung kumaha neangan cara sangkan bisa kaluar tina ieu masalah. Lamun masuk masalah ieu tuluy diantepkeun nyata impian kula ayana mega hideung anu nyimutan luhureun kadaton teh jadi kanyataan oge. Yen musuh anu mikangewa hayang ngancurkeun ieu karajaan tangtu bakal nyakutu babarengan jeung jalma-jalma anu mikangewa ka kerajaan urang. Ki Patih, Ki Panasehat euy. Sumuhun Raden. Mugia ieu masalah teh sing enggal lekasan we Raden. Mugia ieu masalah teh sing aya hikmahna kangge urang sanes kitu Ki Patih. Tanya Ki Panasehat ditujukeun ka Ki Patih. Oh Ki Patih nembalan. Sumuhun leres pisan Ki Panasehat. Langkung sae ayeuna mah Raden Tarya Jaya Kusuma seueurkeun we tirakatna. Ulah seueur emutan sadaya masalahkeun ku abdi salaku pati anu mayunanana. Kitu heug atuh teu nanaon Ki Patih. Kula ayeuna masrahkeun sagala urusan anu aya patula patali pakuat pakait pacuntal pacantel jeung karajaan Bagendit dipasrahkeun we ka Ki Patih. Kula ayeuna rek tirakat sugan we menang wangsit dinalika engke kuring tirakat. Ujuk sumangga Raden, nanging hapunten. Bilih Ki Patih sareng Ki Penasehat ayana dina cumarios seueur lepatna, panjang matak nyugak, pondok matak nyogok, sadayana nyanggakeun we mung salira anu kagungan kawasa, kitu ta Raden. Teu nanaon, teu nanaon Ki Patih, Ki Penasehat. Kabeh caritaan ti Ki Patih jeung ti Ki Penasehat mungguh katarima pisan ku diri kaula jeung kaharti. Saeutik gedena bisa ngurangan kana bangbalu hate kula. Sok kainya Ki, kula mi HP, kula ayeuna rek asup deui ka kamar pikeun tirakat. Kitu kaayaan di eta wewengkon, khususna pikeun di kota Raja Bagendit. Anu kiwari keur dirungrung nyang hareupan hiji masalah anu pohara rongkahna nyaeta nyang hareupan karaman-karaman anu memang ngaganggu jeung ngarongrong kana marwah kerajaan Bagendit. Sabab ku ayana gorombolan macan Sang Hyang khususna. Memang eta gorombolan atawa karaman macan Sang Hyang Jumlah anggotana tur kakuatanana lain bantrak-bantrakeun. Ngajadikeun pihak karajaan Bagendit oge bingung. Kudu kumaha cara nyanghareupanana. Nya oge pihak kerajaan teh leuwih kawasa dina nangtukeun hukuman tapi anger we. Karaman macan Sang Hyang oge loba akalna. Seperti halna anu nyalamar jadi prajurit kerajaan. Ngahaja marehanana sok ngahajakeun nyalamar nyusup asup jadi prajurit. Kituna teh supaya rahayat-rahayatna kabeh pada nyangka yen eta kabeh kajadian anu lumangsung di pilemburan-pilemburan anu kawengku ku kerajaan Bagendit memang akal-akalan ti pihak kerajaan anu hayang meres ka rahayat leutik mungut pajak anu sakitu mahalna, padahal eta teh mangrupakeun akalan-akalan ti pihak karaman macan Sang Hyang khususna jeung loba-loba deui karaman-karaman anu hayang barontak ka pihak kerajaan Bagendit. Sedengkeun anu keur jadi bahan pamikiran atawa masalah nama harita teh Ki Banaspati, anu mana Ki Banaspati teh mangrupakeun jago kolot anu geus weureuseubeuh makalanga di dunia kajawaraan. Ki Banaspati anu buukna ngarumbai panjang sama tak-tak bari geus ampir bodas kabeh. Harita tembong keur diuk sila di rohangan khusus tur dibaturan ku anak-anak buahna anu sarua kabeh keur dariuk sila nyang hareup ka Ki Banaspati. Anu kadenge harita Ki Banaspati keur cumarita. Bah, peuting ieu dewek memang ngahaja euy. Ngumpulkeun si laing kabeh di ieu tempat. Sabab aya beja penting anu perlu dikanyahokeun ku si laing sakabeh euy. Yen urang sakabeh bakal diangkat jadi prajurit kerajaan Tumariswana salaku musuh bubuyutanana kerajaan Bagendit. Tah ku kitu ku kieuna dewek kacida bungana euy. Sabab kaayaan hirup urang moal lila deui bakal ngalaman kasenangan lamun mah nya jadi prajurit kerajaan Tumariswana. Ceuk Ki Banaspati anu huntuna tembong hideung kabeh. Keur kitu salah saurang anak buahna kadenge aya anu ngomong. Nah iraha eta teh Ki Guru? Urang kabeh bakal diangkat jadi prajurit kerajaan Tumariswana teh. Terus pagawean urang nyamar jadi prajurit kerajaan Bagendit kumaha tuh Ki Guru? Rek eureun bae kitu Ki Guru. Heis, moal atuh. Moal kungsi dieureunkeun pagawean anu eta mah. Geus kapaju eta mah, tuluykeun. Naon anu geus dipigawe ku urang sakabeh eta justru jadi kaayaan anu bakal nambahan modal jeung kakuatan urang. Sabab dewek ge apal yen antara kerajaan Bagendit jeung kerajaan Tumariswana teh memang musuh satru kabuyutan euy. Tah, kulantaran kitu urang ayeuna peralat sawareh nyusup ka kerajaan Bagendit, sawareh deui urang ayeuna sakedeung direk diarangkat jadi prajurit di kerajaan Tumariswana. Tah, kitu euy. Tembal Ki Banaspati bari seuri. Oh, kitu nya Ki Guru. Kaharti atuh Ki Guru ari kitu mah. Eta kabeh bisa jadi kesempatan jeung urang nya Ki Guru. Heeh. Tah kitu pisan euy. Lir ibarat urang bakal menang kakuatan tambahan anu leuwih rongkah. Cita-cita urang salila ieu hayang ngadegkeun karajaan anyar teh kudu bisa laksana tindakanan euy. Carana keun tingali gerak ku si laing sakabengke. Nalika urang kabeh geus jadi prajurit kerajaan Tumariswana anu katangtuanana dina poe isukan. Bari deui ayeuna urang geus loba pihak-pihak urang anu geus nyusup ka kerajaan Bagendit, maka beuki tambah modal jeung kakuatan urang sakabeh euy. Kitu kaayaan di tempat karaman macan Sang Hyang. Harita teh Ki Banaspati keur ngayakeun riungan jeung sakabeh murid-muridna. Patali jeung rasa kabunga nalika maranehanana rek aya anu ngangkat jadi prajurit-prajurit kerajaan Tumariswana. Singketna carita kocapkeun dina poe isukna Ki Banaspati jeung ratusan murid-muridna terus ngabring indit rek ngajugjug ka kota raja Tumariswana. Bari dipiring ku sora manuk anu raricit jeung entrep dina luhur tatangkalan tur bari nyiciskeun jangjangna mangsa mapageun panon poe dina wanci isuk-isuk. Teu kacaturkeun kumaha di jalanna, kabeh geus narepi deui ka tempat anu dituju, nyaeta kerajaan Tumariswana sarta kadatanganana dibagiakeun langsung ku pihak kerajaan. Ki Banaspati jeung Raja Tumariswana alias Raden Purnawijaya Yuda duanana harita teh keur dariuk sila dina bale-bale terus ngarobrol. Sadangkeun ari sakabeh murid-muridna mah harita teh geus dipernakeun di tempat-tempat khusus, ruangan-ruangan tamu karajaan. Raja Tumariswana kadenge harita keur cumarita ditujukeun ka Ki Banaspati. Hade pisan andika mah Ki Banaspati. Ngurus karaman teh nepi ka loba kitu murid-muridna nepi ka ngaratus. Kumaha carana tah hayang loba murid seperti kitu teh Ki Banaspati? Cik atuh bejaan kaula. Hehehehe. Aduh, ari pangersa. Bet tumaros kitu sagarupi ka diri kula. Moal benten atuh sareng salira Gusti anu langkung maher mangsa ngadegen ieu karajaan. Anu prajuritna langkung euyeum ribuan nyawa. Sedengkeun kula mah pira oge kada ratusan nyawa. Murid sanes prajurit kitu oge teu sapira. Ah, kula percaya Ki Banaspati. Andika memang boga watek anu hade. Sok tah atuh Ki Banaspati. Bari ngobrol teh kulub tales jeung kulub huina hareut keneh geura Ki Banaspati. Nginumna ku cain teh haneut, nikmat geura. Ngobrol bari ngopi mah. Sok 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 Ki Banaspati. Tarima heula tarima. Hehehehe. Sumohon ditampi Raden. Ki Banaspati keur mah beuteungna rada peurih, pupurilitan kukurubukan menta dieusian. Katambah ditawaran puguh we atuh meuni atoh pisan. Gep leungeun katuhuna Ki Banaspati nyepengan kana cangkir anu dieusian cai teh. Tapi aneh, cangkir teh bet teu daek bisa diangkat. Bangun anu tuluy nempel rapat kana papan tehel karajaan. Tok Ki Banaspati ngupat dina jero hatena. Kurang ajar. Raja Tumariswana keur ngetes tanaga jero dewek kicarana mah. Ceuk gerentes hatena Ki Banaspati. Bari timbul rasa kapanasaran. Leungeun katuhuna terus pindah nyepengan kulub taleus. Tuluy dicokot. Tetela beunang. Beunang sia. Ceuk gerentes hatena deui bari langsung mesek eta kulub taleus. Tapi nalika eta kulub taleus rek digegel sarta rek dihuapkeun ku Ki Banaspati ngadadak kulub taleus teh jol teuas jiga nu balik deui kana atah. Ki Banaspati tembong mimiti beureum beungeutna ngan acan ari nepi ka ngambek mah ka Raja Purnama Wijaya. Manehna seuri mawur ka Raja Tumariswana anu tembong tenang bae. Bari ngalepus urun surutu teu loba nyarita Raja Tumariswana mah. Sedengkeun ari Ki Banaspati tambah panasaran meureunan manehanana harita. Reketak reketak tak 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 tak. Manehna ngepeulkeun dampa leungeun katuhu. Satakerna kadenge sora pating kareketek. Kana eta kulub taleus anu tadi malik deui kana atah alabatan batu teuasna. Kituna teh bari selebung. Tina dampal ramo-ramo leungeunna Ki Banaspati. Aya anu kaluar haseup ipis tuluy lila kalilan beuki ngandelan. Anehna taleus teh anu tadina teuas ngadadak asak jeung hipu teu sakara-kara. Ki Banaspati nyakakak seuri. Sabab dirina ngarasa geus bisa nandingan kana pangawasana jalma anu memang geus nguji ka dirina. Tapi Ki Banaspati oge teu bisa. Teu bisa labas seurina teh harita. Sabab Raden Purnawijaya Yuda jol narajang ngirimkeun paneunggeul ku peureupna. Ngahiuk bangbaraan rek notog kana cukang irungna. Sadar kana eta kaayaan, Ki Banaspati gancang luncat ka tempat anu kosong pikeun nyingkahan serangan Pangeran Purnawijaya. Seak syuk. Barang jeung kitu sakabeh prajurit kerajaan oge nya kitu deui murid-murid Ki Banaspati jadi rabul daratang kaluar sabab kaget di luar aya nu pating borobot guci-guci anu deusian cai inuman aya nu pareupeus mancawura sarta kadenge sora jalma anu keur raribut curelak jeung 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 korebak. Sarta di tengah pakalangan kiwari atra dua jirim anu keur silih uji pangarti. Curelak jeng wuk hiuk des des des. Jari Ki Banaspati jeung Raden Purnawijaya Yuda pating jari jeung mundur ka tukang dua lengka ewang. Mangsa dua leungeunna masing-masing bentrok. Hep, hiye. Ki Banaspati tembong. Tuluy deku luhureun taneuh, deku ku tuurna sabelah. Sarta langsung ngakeplok-keplokeun dua dampal leungeunna kana taneuh 3 kali. Pikeun ngahimpun tanaga lapisanana tina tataran ilmu Saipi Geni. Jeung teu kungsi lila loba nyarita, langsung badana ngalayang maju narajang ka Raden Purnawijaya Yuda. Hiya, cieu, ba, set, jeleng, kalayang, seruk, wuk. Dua leungeunna but-bet halirup kabeh. Teu wudu Raden Purnawijaya Yuda ngaranjuk kaget sabab Ki Banaspati jol langsung narajang deui. Satu tas ngajari jeug teh ka tukang bari panarajangna nebarkeun hawa panas. Ses. Tapi Raden Purnawijaya Yuda oge teu bodoh. Dirina anu memang loba simpenan ilmu pinunjul teh. Dirina langsung mampu ngungkulan kana pangawasa Ki Banaspati. Sabab Raden Purnawijaya Yuda nyangking ajian pupul banyu saketi. Dikaluarkeun harita teh pikeun dipake ngimbangan kakuatan Saipi Genina Ki Banaspati. Sarta kajadian saterusna memang hebat. Dua kakuatan hawa tiis jeung hawa panas terus bentrok ngaliwatan leungeunna masing-masing. Set plak plak des ter ter ter. Dua dampal leungeun harita patarema. Kituna teh bari badan Ki Banaspati mah dina kaayaan ngalayang suku ngagantung di luhur. Sedengkeun ari Raden Purnawijaya Yuda mah harita teh tetep kukuh dina kuda-kudana anu waweg pancuh. Hik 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 hik. Kadenge dua sora anu keur adu regeng mangsa ngaluarkeun tanaga lapisan masing-masing. Marengan kana riuk jeung riak beungeutna masing-masing anu harita dina tarangna geus pada renung ku kesang leutik jeung kesang badag ngaragajag maseuhan awakna masing-masing. Mimiti leungeunna anu katembong tuluy pating geleter ter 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 belesak belesak. Dua suku Raden Purnawijaya Yuda tembong ngabelesek kana taneuh. Taneuh anu sakitu teuasna teh ngadadak ambles ka jero. Samet memuncangan. Teu kuateun nahan dua suku Raden Purnawijaya Yuda sabab bakating ku rosa-rosana pangawasana ti jalma anu nincakna. Hei, hei. Tuh, Guru urang euy keur diuji pangarti euy. Hebatnya guru urangnya euy, hebat. Oh euy. Sok lah rojong-rojong guru urang sadayana memang hebat, sing unggul, sing unggul. Hidup guru, hidup, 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 hidup. Ganeng euy. Kawas di negara sorangan wae si aing mah. Jojorokan deui lalajo teh. Raja dewek anu bakal unggul mah euy. Hei, raja dewek lain guru ilaing. Guru ilaing bakal modar sakeudeung sia. Hei. Naon sia teh ngahina ka aing ha? Antara murid Ki Banaspati jeung murid kerajaan Tumariswana harita aya nu tuluy parasea. Ngan untung kaburu aya nu misa. Ngaran parasea nya keur lalajo oge. Sedengkeun anu keur ngadu jajaten silih uji pangarti beuki rongkah bae harita teh. Tina sela-sela juru bibir masing-masing tembong pada ngalaikeun getih haneut seger keneh. Malah dina pungkasanana eta tarung silih uji pangarti munggu luar biasa hebatna. Suku Raden Purnawijaya Yuda beuki jero ngablesekna kana jero taneuh ngaluhuran bitis. Tur kiwari Ki Banaspati jeung Raden Purnawijaya Yuda kadenge pating galero panjang, awakna pating jarangkang ka tukang, sarta duanana masih keneh bisa ngasupkeun dua kali tenggeulana kana dadana masing-masing, sameme awakna pating jarangkang. Iya, cebrot, cekuk, cebrot, terus jengkang, koleang, kedebut. Dia, koleang, kedebut. Duanana tuluy rubuh nangkuban luhureun lemah. Duanana sumengir nahan kanyeri. Komo Ki Banaspati mah. Kot kapepelengkingan awakna teh bakating ku nyeri. Lantaran awakna tibebeut ti luhur, tarik pisan ninggang lemah. Aduh, aduh. Ki Banaspati jeung Raden Purnawijaya Yuda tembong karak bisa carangkat tina rubuhna harita teh. Laju geus kitu mah dariuk sila bari langsung nyaridakepkeun dua leungeunna luhureun dada masing-masing. Pikeun terus marulihkeun deui kakuatanna masing-masing anu cikeneh geus kakuras sarta nimbulkeun tatu di jero anu lumayan rada parna oge. Lamun masuk tuluy diantepkeun wah bahaya. Harita harita anu lalajo teh lain sakadar murid Ki Banaspati jeung prajurit-prajurit kerajaan Tumariswana wungkul. Harita teh Nyimas Utari katut Suntara oge calon minantuna aya lalajo. Nyimas Utari ngareret ka Suntara calon pisalakeunana bari pok manehna nyarita. Nyaan bener oge Kang Suntara. Ki Banaspati jeung Ama Wijaya teh elmuna bet saimbang kitu nya. Bet asa moal percaya lamun abdi teu ningal langsung mah Kang. Leres teu Ibu? Kaya nembe mata kaget pikeun anu ningal mah nya Bu, Kang. Ih, puguhan nya anak king. Teu sangka Ki Banaspati teh nyangking ilmu pinunjul geuningan. Tahapan pangartina lain atah-atah. Bener cek caritaan Jang Suntara tadi. Yen silih uji pangarti antara Ki Banaspati jeung Ama bakal aya aya dina kasaimbangan. Tembal Nyimas Pandan Arum bari gogodeg. Suntara kadenge nyarita bari nyeh manehanana ceuri. Ieu kaayaan teh oge mungguh matak ngahariwangkeun pikeun kahareupna ibu. Lantaran Ki Banaspati naha bet nyangking ilmu silat anu saimbang geuningan sareng ama nyaan mata kariwang pikeun Suntara mah ibu. Sok inggis aya hal-hal atawa kajadian anu teu diharepkeun dina ieu di ieu kadaton ibu. Kumaha maksudna Suntara? Manehna bakal hianat kitu? Nyimas Pandan Arum mimiti kapangaruhan ku caritan Suntara anu manghariwangkeun ka Ki Banaspati bakal hianat di poe kahareupna. Mohon leres pisan ibu. Kitu pisan anu dipikahariwang ku diri abdi. Bisi manehanana ngabogaan siasat anu awon ka pihak urang. Kitu ta ibu? Terus naon atuh anu kudu dilakukeun ku pihak urang teh Suntara? Sabab ieu kabeh wewenang aya di ama. Apanan anu ngondang Ki Banaspati ka dieu oge. Sidik ama pisan, ama hidep duaan. Sedengkeun ari ibu mah rumasa lemah. Sabab teu bisa nangtukeun sikap oge. Nah kitu deui nangtukeun tindakan. Cobian heula we atuh ibu. Ibu nyarios ka ama. Sangkan ama langkung ati-ati deui dina nangtukeun sikapna. Ceuk Nyi Mas Utari anu memang sarua hatena geus mimiti kaentreupan kurasa karisi. Nyang hareupan hiji masalah anu can puguh bakal enya henteuna bakal pikitueun. Nya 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 nya. Kewe atunya ibu rek nyobaan nyarita ka ama hidep Utari. Jeung sugan we ama hidep teh bakal daek ngadenge kana caritan ibu. Tapi da geus we lah ayeuna mah. Jarempe, jarempe we heula. Tong loba ngomong. Bisi kadengieun ku jalmana atawa ku anak-anak buahna keh. Bisi piomongeun. Tuh tingali geura. Geus harudang deui ayeuna mah Ki Banaspati jeung ama hidep teh. Geus paruluh deui ayeuna mah jigana teh tanagana meureunan. Memang bener. Raden Purnawijayuda jeung Ki Banaspati katingali geus carengkat tina salilana laju sasalaman. Hampura kula. Hampura Ki Banaspati. Bieu kula geus ngetes ilmu anjeun. Anu sing horeng si mana horeng, pangarti urang teh imbang geuningan. Sami-sami Raden. Sawangsulna kula anu kudu menta hampura mah ka salira Raden. Sabab kula bieu bot kumawani ngajajal kana pangarti Raden. Tuh kudu basa-basi kitu ah Ki Banaspati. Urang mah ulah kahalangan ku basa pedah kula pangkat raja. Sabab urang duaan teh geus jadi sobat dalit ti leuletik. Sobat ti keur budak. Kitu tah. Siap Raden, siap lamun kitu mah Raden. Sanggeus kitu katingali Raden Purnawijaya harita malik nyang hareup ka prajurit-prajurit anu aya di eta patempatan anu nyaksian kana kajadian uji pangartina antara Ki Banaspati jeung Raja Tumariswana. Pok kadenge Raden Purnawijaya cumarios. Hei, kasakabeh anu bieu lalajo kasaksian meureunan ku arandika khususna ku prajurit kula. Yen di dieu kiwari aya jawara tandingan kula anu imbang, nyaeta ngaranna Ki Banaspati. Jalma anu kudu dihormat ku urang sakabeh sarta bagja pikeun anak-anak buahna. Sabab ngabogaan pimpinan sekaligus guru teh anu pinunjul elmuna. Oge ka anak-anak kula, pamajikan kula, geura siapkeun kadaharan anu ngareunah. Sok geura siapkeun geura ka pawon, geura ka dapur. Pikeun ngajamu Ki Banaspati tamu urang sakabehan. Ceuk Raden Purnawijaya bari seuri marah mai. Jeung tetela deui Ki Banaspati teh sobat Raden Purnawijaya Yuda nalika keur budak. Tapi dina kaayaan keur kitu ujug-ujug euleuh waktosna kabujeng seep wadia balad ate ofisial. Keun atunya insyaallah enjing pageto urang lajengkeun deui. Hayu ah.